mun orang syukur, syukur nanaon. Alhamdulillah atuh ayeuna urang hirup keneh. Ek di zona beureuh, zona kuning, zona hijau, di Tasik, di Garut, di Bandung. Syukuran tarong tinggal di rumah sakit atuh kuat ku hayang cageur atuh entong. Batur hayang cageur. Hayang hitut 10 juta. Doang syukuran sirup keneh deui bisa ngaksanakeun ibadah syukuran teh. Naon caranana menanggulangi virus ieu wabah ieu ku cara COVID-19. C na C cicing di imah. O olahraga anu sekirana olahragana nu sae. F vitamin fit kan tubuh vitamin. C musap rebu nih C naon min maeutan kan. I na ikhtiar. Naon ari ikhtiar? Ikhtiar ada usaha. Usaha urang maksimal. Urang batuk mani obat ka dokter atau D na dawangkeun hudu. Naon dawangkeun? Ye tatangga abi didi gaduhan penyakit DBD nyaco kering kuringit kuringitnya nyaco di kabatur kaheta DBD 17 rokaat 5 waktu sholat kadi tonghilap eta jadi 17 dua nanon sunah sunah bade taju bade duha bade witir bade hajat bade istikharah eta kunaon sunah kudu seureus sunah. Aisy sunah mah seperti orang dagang menang untung gejala nah wabah ieu gejala virus ieu teh aya genep suhu na awak kelangkung ti 37,8 derajat batuk kering tenggorokan gatal sakit kepala sesak napas kaleungitan ambeu jeung rasa nah mun sakitu ku pribados dihaturkeun disampaikeun saya ingin